Jadi santri kudu sagala bisa. Mun nginum kalapa kudu apal ngalah jeung mesekna. Jadi santri kudu bisa jiga cai. Cai anu ngalir mere manfaat keur balarea. Mun teu bisa jiga cai, minimal urang jadi santri anu ngajaga supaya eta cai saterasna ngalir di ieu bumi. Ulah hayang jadi santri anu jadi hahalang kana ngalirna eta cai. Pokokna jadi santri tong kagok jeung tong ngagokan.